Ayo, madang. Ayo sok. Ayo. Heeh, siap. Assalamualaikum, Haji. Waalaikumsalam. Aya tamu. Saha? Pak. Diajar ngaji cenah. Lah, ya. Diajar ngaji. Damang ngaji. Aing mah. Tapi Aya taroskeun abi teh puguh. Sok cari. Sok atuh, Kang. Aduh, Yang diajar ngaji Pak Haji abi teh. Tos tiasa naon atuh? Mesa tebih-tebih ka dieu mani tos ageung kieu mah nyata nyata acan tiasa. Ah, puguhnya eta abdi mah da ameng wae keur alitna. Sok lah enak mah kieu ku haji dibere pertanyaan wen ieu mah anu TK ge kudu geus bisa. Heeh. Rukun iman aya sabiji? Aya genep. Hiji. 1 2 3 4 5 genep. Bener jawab teh. Aya genep. 1 2 3 4 5 Tah genep. ieu ieu budak baheula teh kurang bergizi. Opat sehat lima Genep. Genep. Dang dang ah gua ka dieu lah. Atuh Pak Haji, nya kur kitu hungkul. Balik lah. Aing ka saha deui teh undangan ajengan deui ka saha? Hiji kali genep. Apaan genep? 1 2 3 4 5 genep.